cek orang Yahudi, "Hai Muhammad, ceritakan kepada kami tentang ruh." Maka harita Rasul terdiam. Kata Ibnu Mas'ud sambil memegang pelepah kurma. Meureunnan suluh jika urang mah nya Bu. Karena kanggo mapa, tapi sanes jadi bahan baku kanggo jadi tongkat. Ieu mah keur menakan pelepah kurma we. Rasul terdiam, cek Ibnu Mas'ud. Aku mengira bahwasanya ketika itu Rasul sedang mendapatkan wahyu. Bu, spesialna Rasulnya ditaruh siji perkara, Rasul langsung ngingeun wahyu di Allah Subhanahu wa taala, langsung malaikat Jibril. Ngahuleungna wahyu Rasul. Ari urang ngahuleungna bingung, biasana artos maksudnya. Nah, gitu ya. Tah Rasul ternyata diam seketika teh ternyata ngupingkeun salah satu ayat surat Al-Isra ayat 85. Yas'alunaka 'anil ruh, surah Allah Subhanahu wa taala, mereka akan bertanya kepadamu tentang naon? Tentang ruh. Hai Muhammad, ceritakan olehmu kepada mereka bahwasannya urusan ruh adalah urusan Tuhanku, urusan Allah. Maka hanya sedikit pengetahuan ruh kepada kalian. Nah, Bu. Teman dia yang gebis buat rewas gini gebis aneh sih. Bu, salah satu bukti bahwa ayat ini benar, urusan ruh hanya milik Allah Subhanahu wa taala dan hanya sedikit yang diberikan pengetahuan kepada manusia. Yang menariknya adalah, Bu, setiap ruh ketika ditiupkan ternyata semuanya pernah melakukan persaksian antara ruh dengan Allah. Sadaya jalmi, sadaya ruh, Bu emut, Bu, urang kantos bersaksi kapungkur ke Allah. Kan rahasia ya. Ieu bukti ayat ieu. Tah sim kuring bade ngadugikeun kieu we lah supados lengkapnya ngeunaan fase kahirupan. Tingawitan ayana ruh dugi ka engke kana surga jeung neraka. Siap nu apalkeun atanapi ditulis mangga. Fase kahirupan. 1 kematian, 2 kehidupan, 3 kematian kembali dicabut ruh ku Allah, 4 kiamat, 5 hari kebangkitan nyata yaumul mahsyar di padang mahsyar, 6 yaumul mizan hari pertimbangan, 7 yaumul hisab hari di mana bakal naon dihisab kumaha aturan syafaat sareng henteu. Kemudian 8 ayat sirat. Awas, sirat di dieu sanes siratal mustaqim anu aya soal Fatihah. Awas akan benten deui, tafsirna benten deui. Ieu mah sirat nami sadina hadis. Santos sirat nyata surga sareng neraka. Bu, sim kuring tadi ngadugikeun nu kahiji naon nomor 1? Kematian. Bu, ternyata urang teh kapungkur maot heula. Urang teh Bu sadaya jalmi mengalami 2 kematian, 2 kehidupan. So, lamun urang ayeuna kieu. Bu, ayeuna urang nuju hidupnya. Terus nanti mati pasti. 3 hidup lagi nanti kan? Berarti hidup berapa kali? Mati. Ayeuna meh naon berapa kali meh? 1. Ai saku deui mana cing? Iraha jeung di mana? Jarang dibahas itu. Padahal mah Al-Qur'an ilmiah. Oke, kematian pertama biasa ditinggali dina surat Al-Mu'min dina ayat 11. Bilina Al-Qur'an milana Al-Mu'min teka penak aya ge Ghafir eta teh. Milarian Al-Mu'min milarian Ghafir teka penak aya ge Al-Mu'min eta teh. Jadi naon Al-Mu'min sareng Ghafir teh? Sami eta keneh. Surat Ghafir ayat 11 sareng surat Al-Baqarah ayat 28. Tinggal ibu ayatnya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan tsumma. Bu, saur Allah kieu kan. Aranjeun teh maot terus dihirupkeun, terus dimaotkeun, terus dihirupkeun deui. Lamun hidup ayeuna urang nuju. Engke pasti bakal maot, nu katilu hidup deui. Eta nu kahiji maot nu pertama iraha. Ketika janin belum mendapatkan ruh. Karena ruh itu ditiupkan di hari keberapa? Hari keberapa, Bang? Nah, dalam hadis riwayat Imam Muslim, kata Rasulullah SAW, ruh itu ditiupkan di hari ke-120. Sabaraha bulan itu teh? 4 bulan. Sim kuring naros 4 bulan ke anak janin terus kabenduk teh acan.
Hati-hati. 4 bulan janin pas kabentuk dimulai kepala dugi ka kaki kabentuk cuman tacan kenging ruh eta teh katos Bu tah eta teh maut pertama kanggo urang sadayana mengalami maut heula teh katos tah teh janin sancan 120 hari tah Bu anu bukan lumayan, anu luar biasa ternyata setiap Allah meniupkan ruh di hari 120 ternyata Allah melakukan persaksian dengan setiap ruh. Di mana ayatnya? Surat Al-A'raf di ayat 172. Sebenarnya punya di itu ayat belah dia, di itu ayat belah dia, bentar-bentar. Nah ibu-ibu sadayana Allah nalikan niupkeun ruh naros alastu birab bikum cek Allah kieu ka para ruh teh wahai ruh apakah kalian bersaksi atau mengakui bahwasannya aku adalah Tuhan kalian qalu para ruh mereka berkata bala syahidna tentu ya Allah kami bersaksi bahwa engkau adalah Tuhan kami tahu ternyata sadaya ruh tos bersaksi matak sadaya ruh di mana wae oge jeung agama naon wae oge salami ieu ruhna teras ditiupkeun kemudian berkembang 9 bulan kemudian lahir Bu salami lahirna dina orang tua umat Islam maka tekedah syahadat deui margi tos syahadat kapungkur bukan syahadat tos bersaksi kemudian dimundikeun ku syariat Islam ayeuna beda carita lamun ieu ruh berkembang kemudian 9 bulan dilahirkan orang Kristen maka si budak ieu terus berkembang sampai usia balikna kemudian terus diajak masuk gereja diajak ke bihara diajak ngaji Injil dan sebagainya maka ieu budak lamun bade lebet Islam kudu ngucapkeun naon sabab syahadat kapungkur buka saat persaksian ruh eta kapungkur tos gugur tos kotor ku ajaran selain Islam Ustaz kumaha lamun misalkan aya budak umurna 5 tahun can balik-balik acan tapi Kristen orang tuana cing ieu ruh budak ka mana lompatna ayo can balik ya can balik Bu ulama sepakat ngeunaan hukum jalmi atanapi budak anu mau sancan balik tapi orang tuana kafir ruhna suci ruhna ku Allah bakal dikasurgakeun salami eta ruh tacan balik sabab naon ruh eta tos suci kapungkur ira sucina nalika persaksian sareng Allah kitu hukumna Bu kurang enak ruh kapungkur tos bersaksi saking rahasia tentang ayeuna aya jami bisa disahkan ruh bayangkeun ka manakeun ka boneka patos parah da ieu ya kalakuan teh katos ya keur mata baruk syirkiah dilarang keur mah ieu nyahoan ngeunaan ruh boneka arwah dijual na online Bu Shopee ge aya tingali na Lazada so boneka arwah eta teh sekira 6 jutaan Bu aja eta teh beli batu ulah tentang bahaya kana naon kana akidah kana keyakinan Bu tabu sabaraha ayeuna tuh tabu 5 urang simpulkeun ulah lami teuing cimkuring masieun lamun lami teuing Bu capek moal cimkuring mah sieun diarah sieun diarah kumaha oh si Ustad eta anu kamarila ngajina mau datang deui cenah sieun diarah gitu tanu kaduana Bu eta mah heureuy Bu nu kaduana saur mamah Dedeh lamun ngaos meeting bar hobe nah Bu ngaos teh mana saya tapi 2 jam setengah nu inget naon gunung nah hate ieu si eta ngajilakeun nu inget teh keheul jeung keheul ilmu bubar sadayana jadi ulah lami teuing bunya insyaallah di dieu mah moalnya bunya mau jauh beda gitu sanes insyaallah moal mah gitu Bu urang simpulkeunnya cekaplah sajama kieu kunaon sim kuring ngabahas ngeunaan nu viral ieu margi naon masalah akidah KHD lindungi bentengi murang kali urang bisi ujung-ujung keur main HP ngomongkeun boneka arwah awas hati-hati loh TikTok ayeuna seueur budak urang nu SD beugeun HP di ayeuna mah kemudian boga TikTok main akun bagus ya boneka arwahna geus mulai bahaya nah
Kita beli boneka arwah dan sebagainya. Da budak mata apal akidah bentengan ku urang. Viral nuturkeun budak urang sadaya. Naudzubillahi min dzalik. Matak sim kuring ngadugikeun ieu janten wawasan ka urang hati-hati tabaruk aya anu diharamkeun. Oge tabaruk aya anu diperbolehkan. Tah tadi boneka arwah kalabat naon? Bukan tabaruk lagi geus kamusyrikana jelas. Katas muka duana kade bisa dianggap gelo deh kan kudu ngobrol teh nya wajib ngobrol itunya heup sakitu ngeunaan boneka anu katiluna naon tadi arwah kadenya urang sadayana teu biasa ikut campur jeung urusan arwah bakal lamun urang sadayana jalmi keur dirupi aya ruhan dicabut nyawa ruhna ka manakeun so urang dicabut nyawa, ruh dipisahkan sareng jasad, ruh lumpat kan rahasia sanes rahasia pisan ruh lompat ke mana Bu? Ke alam mana? Alam barzakh dina ayat Al-Qur'an ayat surat Ar-Rahman ayat 18 dan 20 barzakhun teh pembatas maka disebutna alam barzakh ruh masuk ke alam yang berbatasan antara dunia sareng akhirat. Salah jami cabutnya waktu Allah saencan kiamat maka ruhna ke alam barzakh. Eta ruh di alam barzakh nungguan kiamat. Dua kemungkinan. Lamun ruh eta teu meunang nikmat kubur maka pasti menang siksa kubur. Eta ruh nungguan kiamatna dua kemungkinan. Lamun meunang nikmat kubur kumaha nikmat kuburna? Cek para malaikat kieu Bu, mangga santos pertanyaan-pertanyaan. Soal malaikat, wahai ruh yang suci, mangga anjeun kulem we antosan kiamat. Saking ku nikmatna ieu dina alam kubur, eta ruh terang-terang tos kiamat we. Digugahkeun Bu, dibangkitkeun, cek ruh eta kumaha. Nah, cenah abdi tos digugahkeun, nembegi kulem, bayangkeun saking ku nikmat. Bahkan ribuan tahun beulang kana kiamat tos pupus, terang-terang bangun teh. Nah, cenah abdi ge nembegi kulem. Bu, eta teh nikmat. Kumaha mun disiksa kubur? Ruh nungguan kiamatna terus disiksa teu eureun. Matak persiapkeun ka eta rahasia ruh teh ulah malawara ngeunaan ilmu tentang teu punya. Insyaallah terus pada paham dan nu paling utami mah saentos ngingkeun ilmu kedah janten amal nya. Ilmu diserap kemudian dikonversi jantan amal dirobih jantan amal Bu urang doa ka Allah nya da kitu cekap kesimpulanna nama mudah-mudahan urang sadayana insyaallah engke nalika dicabut nyawa dina kaya husnul khatimah Bu mudah-mudahan ruh urang sadayana ngingkeun nikmat kubur mudah-mudahan insyaallah urang sadayana diistiqomah ku dina sadaya amalan-amalan saleh anu paling utami mudah-mudahan urang sadayana bakal ke dina surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah cekap nah ya mudah-mudahan ieu ilmu janten ilmu nu manfaat ka urang sadayana amin alamin Bu ayo urang sami-sami sejenak Bu menundukkan mata dan hati kita urang ngadoa ka Allah dina sadaya ka istiqomahan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma inna zalamna nafsana zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim.